ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Hadirin wahai iman, Bapak Ibu yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Punten benten ada waktosna kumargi alusan masih di perjalanan. Sor anjeunna di Solo langsung ka dieu saurna teh. Tapi tos saket gitu. Mung anjeunna nu aya acara benten dan kamari di Solo. Janten menuju di perjalanan ka dieu mudah-mudahan anjeunna aya dina kalancaran sehingga tiasa dongkap ka ieu tempat. Benten ngaturkeun nuhun ka Alustad Haris benten anu setiap mata anjeunna sasarangan sareng urang sadayana talaki Al-Qur'an, mengevaluasi sareng memperbaiki urang sadayana maos ayat Al-Qur'an. Alhamdulillah urang ngaturkeun nuhun serta bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala dipasihan kanikmatan sehingga tiasa mengevaluasi kana bacaan Al-Qur'an. Kumargi penten ya Ustad anu menggugah patarosan urang sadayana upami dugi ka yuswa 60 50 bacaan Al-Qur'an urang sadayana masih keneh seueur salahna tibatan leresna penten upami ditaroskeun ku malaikat teh dianggon naon wae atuh yuswa teh gitu. Ya penten kemudahan ti Allah urang sadayana tiasa maos ayat Al-Qur'an. Bahkan penten urang sadayana nalika maos ayat Al-Qur'an beroleh pahala sahurupna oge 10 kebaikan. Karena Rasulullah la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, tapi alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Sareng bakal di sinilai 10 kebaikan. Ya gambaran painten iwati iman sadayana upami di bumi mah yakin urang sadayana dinten Ahad henteu ngaos ka dieu tabuh tujuhan da painten mau muka Al-Qur'an gitu. Moal yakin punya da abi ge sami. Sami tapi nalika dongkap ka dieu dikondisikeun painten urang mengkondisikan diri sendiri sehingga tiasa maos ayat Al-Qur'an minimal mendengarkan gitu kan. Nalika mendengarkan oge ayat Al-Qur'an mah janten rahmat. Komo upami macana, komo upami tadabbur alna gitu. Kumargi Al-Qur'an teh hudal linnas, petunjuk kanggo kahirupan urang sadayana. Kumargi Allah berjanji wa man tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Dan orang-orang yang mengikuti hudan petunjukku yaitu Al-Qur'an dan sunnah fala khaufun tidak ada kekhawatiran walahum yahzanun dan mereka tidak bersedih. Jadi pami urang seueur khawatir seueur sedih cing cirining painten urang sadayana interaksi memahami kana hudan ti Allah nyaeta Al-Qur'an aya masalah gitu. Sehingga painten urang sadayana dinten Ahad mencarger menyegarkan deui jiwa sareng kalbu urang sadayana bahkan mungkin mengevaluasi titik panginditan urang sadayana hadirna di muka bumi ieu teh kanggo naon gitu. Selama ieu painten kahilapkeun katindihan ku berbagai aktivitas kahirupan baik kesenangan maupun kariweuh kehirupan sehingga dinten Ahad ieu dicas deui, disegarkeun deui yang ternyata
hadirna urang sadayana ka alam dunia ieu pikeun tujuan nu kacida pisan agungna tur mulyana nyaeta pikeun tunduk taat ka Allah Subhanahu wa taala. Allah nyiptakeun alam semesta ieu kanggo bakal urang sadayana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah oge mahad Baitur Rahman ngahaturkeun nuhun ka ikhwati iman sadayana kana sokonganana sareng doronganana tikawit infak, sedekah, wakafna bahkan sareng pamikiranana kanggo kamajengan mahad Baitur Rahman dalam arti painten tiasa menyebarluaskan kebaikan, tiasa sesarangan aya dina kataatan, katundukan ka Allah Subhanahu wa taala sarta teras tiasa ningkatkeun keimanan dugi ka tiasa ngarasakeun kumaha manisna keimanan halawatul iman sehingga nalika niti kahirupan teh justru aya dina kabagjaan, aya dina katentreman, aya dina hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mahad Baitur Rahman ngahaturkeun nuhun pisan kana sokonganana. Mudah-mudahan naon wae dukungan ti ihwati iman sadayana anu dipasihkeun ka Mahad Baitur Rahman tiasa janten sedekah jariyah kanggo urang sadayana. Oge Mahad Baitur Rahman nu katitipan painten tiasa ngalaksanakeun amanah eta kalawan samistina digunakeun dina jihad fisabilillah oge sanantiasa dipasihan pitulung ku Allah Subhanahu wa taala saterasna dibimbing ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan banten naon wae infak sedekah anu dipasihkeun ku urang sadayana janten amal jariah kanggo urang sadayana. Kumargi painten dina ayat Al-Qur'an dijelaskeun nalika hiji jalma kena ku maut eta jalma teh meredih ka Allah Subhanahu wa taala, Rabbi laula akhortani ila ajalin qarib. Ya Allah, upami mah anjeun masihan waktu sanajan sakedap fa as-saddaqa wa aku minas sholihin. Niscaya kuring bakal bersedekah di antawisna berinfak. Sehingga para ulama ngajelaskeun naha anu janten kahoyongna sedekah infak kumargi kamanfaatanana feedbackna kanggo nu infak kacida pisan ageungna. Kumargi infak mah atanapi sedekah fa as-sadaqah sedekah ieu ngarupakeun amal nu kacida pisan gampangna. Amal nu kacida pisan mudahna. Upami infak kan kantun ngaluarkeun harta. Benten sareng salat, benten sareng puasa, kedah aya persiapan, kedah aya perjuangan. Tapi infak mah saukur ngodok tina saku diasupkeun atos gitu. Usahana teh. Janten para ulama jelaskeun infak mah amal nu kacida pisan mudahna upami aya gitu. Mung painten sedekah teu wungkul infak. Nalika urang sadayana ngabantos wargi urang ngangkat barang eta sedekah. Ngabantu keperluan orang lain eta oge sedekah. Bahkan biwajhin tolkin ahoka anjeun marahmay atanapi senyum kepada saudaramu adalah sedekah. Janten sedekah amal nu kacida pisan mudahna. Termasuk infak painten. Kumargi kan dijelaskeun dina Quran surat Al-Baqarah ayat 261 alladzina yunfikuna permisalan masalul ladzina yunfikuna amwalihim fi sabilillah masalul ladina yunfikuna amwaluhum fi sabilillah, permisalan orang yang berinfakkan hartanya di jalan Allah, kamisli habbatin seperti sebuah biji ambatat
sab'a sanabil anu tina eta biji teh tumbuh 7 biji anu tina tiap biji eta ambatat sanabila mi'ata nu tina tiap biji eta teh tumbuh 100 biji. Janten upami urang infak hiji maka bakal numbuhkeun 7 tangkai. Anu tiap tangkai teh bakal ngabuahkeun 100 buah, 100 biji. Berarti upami urang infak teh dibalas ku Allah Subhanahu wa taala sabaratus kali lipat, Bu? Sanes 700 ternyata da 100 mah upami 1000 urang ngagaleuh bala-bala teras naik janten 2000 maka eta naikna 100 kali lipat. Upami hiji dibalas hiji 100 kali lipat. Upami 100 dibalas 700 kali. Berarti 100 kali lipat. Kacida pisan seueurna. Urang sana kadang ngitung laku kalkulator. Janten tiasa kahitung. Ieu nandakeun infak ngarupakeun atanapi sedekah terus infak ngarupakeun amal nu kacida pisan bermanfaatna ka urang sadayana. Dugi ka aya hiji jalma anu dimautkeun ku Allah hoyong dibalikeun deui ka alam dunya pikeun ngainfakeun hartana. Ieu gambaran painten infak merupakeun infak fisabilillah, infak di jalan Allah merupakeun amal nu kacida pisan mulyana tur agengna. Ulah dugi ka painten aya rarencangan nu nyeros ka simkuring, aya wargina anu ngantunkeun di tahlilan deui ka dinten ka 7 atau nepi ka 10 tos seep 20 juta. Kan terang teh ku sabab nya keluargana rada nyarios rada kukulutus painten. Nya atuh da 20 juta teh ageng gitu. Janten nandakeun yen ulah dogi ka infak teh ku sabab sanes timbul dina kaikhlasan nu tumbuh dina hate urang sadayana. Ulah dogi ka infak teh ku sabab kapaksa ke situasi sareng kondisi. Waktu iman rahimakumullah minta anu kedah di paratuskeun di urang sadayana sambil ngantosan al ustad dongkap mudah-mudahan tong lemi teuing. Abi kita kuat hayang liren. Mudah-mudahan anjeunna langsung langsar di jalan. Seterusna minten anu kedah di ilmu tante nyaeta patula patari sareng motivasi urang sadayana midamel hiji amal. Kumargi ngarupakeun perkara anu menentukan feedback kanggo urang sadayana, ganjaran kanggo urang sadayana. Kumarikan sunnatullahna nalika urang niti kahirupan di alam dunia ieu pasti kedah bergerak. Bergerak pikeun memenuhi kebutuhan hirup, bergerak pikeun memenuhi kebutuhan akal, jasad, sareng ruh, kedah bergerak. Memang sunnatullah bergerak. Bahkan tong boroning jalma tumbuhan oge bergerak. Jukut tos jarangkung. Terang-terang tos jarangkung wadahnya kedah dibabad. Oge kitu painten hewan sadayana bahkan benda langit oge bergerak. Nalika terjadi gerhana cing cirining sadayana benda langit teh bergerak gitu. Dugi ka terjadi gerhana teh. Ieu nandakeun sunnatullahna urang sadayana kedah bergerak di muka bumi ieu. Upami urang tos tidak bergerak cing ciring aya masalah. Upami urang tos teu kaluar ti bumi, ternyata nuju teu damang. Berarti aya masalah. Tapi sunnatullahna urang sadayana kedah bergerak. Bahkan wa fi anfusikum dina diri aranjeun oga ya tanda-tanda kebesaran Allah. Contohna painten kuku nya kuku nuku urang sadayana kagungan terang-terang tos panjang teh dinten Jumat.
tos Jumat deui teh langsung otomatis karena kuku. Oh ini tos panjang kuku teh. Atanapi karena rambut. Tos dinten Jumat ya ninga rambut tos panjang. Oh nya. Kan urang sana teh nyadar. Nah tos panjang deui gitu. Urang sadayana nu ngagaduhan eta kuku sareng rambut teu nyadar kana pergerakan kuku sareng rambut. Terang-terang teh tos kedah dipotong deui. Ieu gambaran benten kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana kedah ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala. Dugi ka saur hiji ustad nerangkeun penyesalan terbesar manusia nalika tos pindah ke alam kubur atau napi alam akhiratnya eta nalika anjeunna teu maksimal ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala. Penyesalan nu terbesar hiji jalma nalika eta jalma tos mulang ka akhiratnya eta nalika eta jalma teu maksimal ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala. Urang sana kadang ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala. Tiasa gambar painten urang sadayana nuju di Padalarang. Sakecamatan Padarang oge teu kaubek sadayana ku urang sana kumargi luasna. Peminingkat ka Provinsi Jawa Barat kacida pisan luasna. Ningkat deui sanegara Indonesia kacida pisan luasna. Teras ke Asia Tenggara kacida pisan luasna. Teras ke benua Asia, benua Amerika, benua Afrika, teras bumi, berarti bumi kacida pisan luasna. Ternyata bumi sareng bulan teh agengan ternyata bumi sareng matahari teh agengan matahari. Ternyata matahari teh ahli dibandingkan benda-benda anu sanesna galaksi di muka bumi ieu. Dan alam semesta ieu kacida pisan ageungna. Tapi ternyata alam semesta ieu berada di bawah arasy. Alam semesta ieu dibandingkan sareng aras lir ibarat cincin anu dialungkeun ka padang pasir. Teka tinggal bentukna kumargi alitna cincin luasna padang pasir. Alam semesta ieu dibandingkan aras teu sabanding. Aras kacida pisan ageungna. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala bersemayam di atas aras. Jadi penyesalan urang sadayana nalika urang sadayana mulang ka alam akhirat ternyata urang sadayana menyesal. Nah urang sadayana teu mengagungkan Allah kalawan saagung-agungna. Laraskan punya urang sadayana lahir ke alam dunia tepesen. Ieu ngarupakeun kehendak Allah Subhanahu wa taala. Di pasihan soca sedangkan ayah hamba Allah nu sanes teu ngadohan soca. Di pasihan sampean tangan, jantung tiasa bergerak yang ngarupakeun kadedeh kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala nyungkeun ka urang sadaya naon Bu? Bapak. Sanes harta, sanes keluarga, tapi nu disungkeun ka urang sadaya nyaeta katundukan kataatan urang ka mantena. Kubar kitu painten nalika hiji ustad nyarioskeun penyesalan terbesar jalma sabada pinanggih sareng kamotan nyaeta anjeunna ngarasa hanjilu. Nah anjeunna teu ngagungkeun Allah kalawan samistina. Alhamdulillah painten urang sadayana ayeuna senantiasa ngahadiran mata Baitur Rahman sebagai wujud urang sadayana katundukan ka Allah Subhanahu wa taala. Hoyong dipasihan pitulung ti anjeunna kumargi teu aya jalma nu bakal salamet lintang ti pitulungna. Hoyong dipasihan magfirah pangampunan ti anjeunna. Kumargi tiap detik kehidupan urang sadayana seueur dosana punya Bapak.
Pemi urang sadayana kaluar ti bumi we nyenak motor. Nu dipayun saha? Payun urang sadayana istri nyenak motor. Bade disiap teu kasiap, akhirna sepanjang jalan teh payunan istri kan atos hiji ngarupakeun dosa. Nah dosa ningal istri anu sanes muhrimna. Nya kumargi Allah Subhanahu wa taala merintahkeun kul lil mu'minat yaguddul absarihim. Katakan pikeun jalma-jalma nu iman bade lalaki eta nepi awewe pikeun nundukkeun pandanganna. Sedangkan zaman kiwari nundukkeun pandangan kacida pisan sesahna bu. Komo pemeninggal medsos, YouTube, yakin we moal tiasa salamet. Ningal TV program pengajian iklanna amburadul kan janten urang sadayana perlu pisan kana magfirah ti Allah Subhanahu wa taala kubargi karena dosa dan kesalahan urang sadayana teu tiasa dikantunkeun walaupun tidak berniat tapi karena situasi dan kondisi painten sehingga senantiasa urang kedah nyukeun magfirah ka anjeunna. Painten anu kedah di kurang sadayana diperhatoskeun nyaeta patula patali sareng titik panginditan nalika urang bergerak nepi beramal nyaeta paniatan urang sadayana. Kumargi Allah Subhanahu wa taala bakal ngabales setiap amal nuku urang dilaksanakeun teh sesuai sareng paniatan urang sadayana. So Rasulullah innamal a'malu binniyat. Saestuna setiap amal teh ngabogaan niat, pasti aya niatna. Pasti aya motivasi pikeun ngalaksanakeun eta amal. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sarta bakal pikeun setiap jalma teh bakal dapat balasan sesuai dengan naon nu diniatkeun. Janten urang sadayana bakal kenging balasan tina amal nuku urang dipidamel teh tergantung niat nuku urang dipasikeun kana eta amal. Umar kitu painten urang sadayana kedah ngaevaluasi kana setiap titik panginditan niat urang sadayana nalika urang sadayana ngalaksanakeun hiji amal. Bahkan saur para ulama kapungkur, jalma-jalma saleh kapungkur upami ngalaksanakeun amal teh ngaevaluasi na teh dina 3 tempat. Nu kahiji ngaevaluasi niat nalika bade ngalaksanakeun amal. Alhamdulillah al ustad anu diantos-antos parantos hadir di tempat sehingga mangga urang siapkeun ka husuan urang sadayana kanggo nganaokeun anu disampaikeun ku al ustad. Mangga ka MC waktu sareng tempat mangayakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Pertama-tama mari kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi nikmat kepada kita, yakni nikmat Islam dan iman serta nikmat kesehatan sehingga kita bisa melangkahkan kaki kita ke masjid ini yang tujuannya sama, insyaallah thalabul ilmi. Untuk menghemat waktu karena ustaz-ustaz berada di depan kita semua, waktu yang tepat saya persilahkan.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Mohon maaf saya sangat terlambat sekali karena dari Solo langsung ke sini. Jadi belum pulang ke rumah. Belum mandi, hanya tadi dicuci muka dulu di kantor sebentar ya. Tadi berangkat jam 10 malam dari Solo. Mudah-mudahan tadi bisa tidur di jalan jadi lumayan segar, tidak loyo. Belum mandi dan belum sarapan juga. Ya. Hadirin ikhwati rahimakumullah. Pada kesempatan ini saya ingin kembali membuka salah satu doa ya yang dipanjatkan oleh hamba-hamba Allah yang disebut sebagai ibadur rahman, yang tampaknya doa itu sesuatu yang sangat tepat untuk memposisikan umat Islam pada saat ini. Kan di dalam sejarah perjuangannya kita ini umat Islam sejak zaman Rasulullah SAW terus menerus terkena oleh fitnah dan lain sebagainya, dan tentunya posisi umat Islam adalah harus menjawab dengan kualitas. Jadi bukan menjawab dengan pembelaan yang bersifat retorika atau kata-kata semata, tapi kita harus membuktikan dengan kualitas. Makanya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita semua bahwa kita ini dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keunggulannya, dengan kualitasnya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian itu adalah sebaik-baik umat, sebaik-baik masyarakat yang dihadirkan, ya. Yaitu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Di mana kualitas kita itu akan sangat tergantung dari kemampuan kita menebar kebaikan dan mencegah dari hal-hal yang tidak baik, begitu. Jadi umat Islam itu akan maju dengan kualitas, bukan dengan pembelaan kata-kata yang bersifat retorika. Nah, para ibadur rahman itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan satu kata kunci agar kita ini menjadi sosok individu, sosok pribadi dan juga masyarakat yang memiliki karakteristik, kapasitas, kualitas qurrata ayun. Nah, itu ya doanya. Itu kan doanya sudah hafal kita semua. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Jadi kata kunci dari doa tersebut ya, dan doa ini sangat populer ya, kita semua hafal. Jadi mungkin ini adalah doa kedua yang sangat populer setelah Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, kita perlu paham karena yang menjadi kata kuncinya, yang menjadi keywordnya itu adalah pada kalimah qurrata a'yun. Jadi kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar pasangan kita, agar zuriyah turunan kita itu memiliki kapasitas dan dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala kapasitas qurrata a'yun. Qurrata ayun, kata ini di dalam Al-Quran, bapak-bapak, ibu-ibu, hanya digunakan di dalam 2 tempat saja. Jadi sangat terbatas gitu ya. Hanya 2 tempat saja. Yaitu yang pertama pada surat Al-Furqan, itu yang mendeskripsikan ya
menjelaskan mengenai karakteristik ibadur rahman. Nah, salah satunya adalah doa yang ini. Itu dalam surat Al-Furqan ya, bagian akhir. Silakan bapak-bapak, ibu-ibu membukanya. Yang kedua, digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala menjelaskan posisi kesejarahan Nabi Musa alaihissalam. Bagaimana beliau itu dilahirkan dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari kekejaman Firaun yang sangat potensial untuk membinasakan Nabi Musa alaihissalam. Di situ digunakan kalimah ini, yaitu kata-kata yang terucap dari istrinya Fir'aun ketika melihat bayi Nabi Musa itu. Istrinya Fir'aun berkata, Qurrata ainil li walak. Qurrata ainil li walak. Jadi substansinya sama, hanya beda redaksi sedikit. Kalau yang doa yang tadi adalah Qurrata a'yun. Kalau yang terucap dari istrinya Fir'aun adalah Qurrata ainil li walak. Bayi ini Qurrata ainil li, sangat memikat pandanganku ya. Walak, dan saya yakin Anda pun ya, kata istrinya kepada Firaun, itu terpikat juga oleh bayi ini ya. Nah, mari kita telusuri makna dari Qurrata ayun ini. Pertama dari pengertian harfiah, untuk mengantarkan kita kepada pengertian yang sebenarnya dari kata Qurrata ayun. Dan yang kedua, nanti kita pahami bagaimana kata ini, istilah ini digunakan di dalam Al-Quran ya, di dalam 2 tempat, dan kita bisa mengambil pemahaman yang benar ya mengenai hal ini. Kata Qurrata ayun itu terdiri dari 2 kalimah ya. Jadi kata qurratun dan ayunun. Qurratun. Qurratun itu berasal dari kata al-qurri. Al-qurri. Qurratun itu. Artinya qurratun itu dingin. Artinya itu dingin asal katanya. Al-bardu, dingin. Jadi air yang dingin, al-ma al-bardu. Air yang dingin. Kemudian yang kedua kata ayun. Jadi ayun itu artinya mata. Ayun, 2 mata. Berarti sampai di sini Qurrata ayun itu secara harfiah dapat dimaknai sebagai yang mendinginkan pandangan. Gitu ya. Bahasa Sunda nama tisjeli herang mata. Nah, itu artinya kan arti harfiahnya. Tisjeli herang mata. Jadi kalau melihat objek atau sosok ini, kita ini menjadi adem. Jadi adem gitu. Orang muda, kalau anak-anak muda, kalau menyebut ada figur yang membanggakan, ya, bikin adem apa gitu. Prototipenya patut dicontoh. Mereka menyebutnya cool, ya, itu anak muda ya, cool ya, bukan cold. Kalau cold tuh dingin, ini, wah ini cool gitu ya, itu anak muda. Jadi yang bikin pandangan itu menjadi tentram. Qurrata ayun itu ya, secara kebahasaan ini ya, secara kebahasaan. Bahkan pakar ilmu Al-Quran, bahasa Al-Quran, Roghib Al-Isfahani itu kemudian mencoba menjelaskannya dari perspektif budaya Arab. Nah, ini kan bahasa Arab ya, dari perspektif budaya Arab. Jadi dalam budaya Arab itu perempuan yang dilamar, dia akan merespon apakah mau atau tidak menerima lamaran itu dengan air mata. Ya.
Kayaknya ibu-ibu yang sekarang sudah menjadi senior ya, saya tidak mau menyebut tua ya. Karena biasanya agak menghina gitu ya. Ibu-ibu kan juga tidak mau. Makanya jangan menyebut tua. Jadi kalau kata ahli itu senior atau sebut saja usianya. Kan bumi abdi mah atau sepuh artinya itu menunjukkan kelemahan. Ya. Jadi dia minta dikasihani, minta dimaklumi, kan maklum sepuh kan begitu ya. Nah, jadi sebut saja usia. Saya umpamanya 58 kan masih muda dibanding dengan yang 85. Nah, gitu ya. 35 masih muda dibanding dengan yang 45. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak gak usah menyebut saya sudah tua. Itu artinya minta dimaklumi. Jadi kalau salah maklum tua. Kalau belikan ya belikan. Belikan teh pundung ya gitu, pundungan, belikan. Maklum sudah tua. Jadi penuh dengan pemakluman. Kalau orang hidup dimaklumi semua, dia tidak akan berprestasi. Dia itu dan tidak akan mandiri. Dan kalau kemandirian itu sudah hilang pada diri kita, itu justru akan cepat menghadap pada Allah Subhanahu wa taala. Begitu ya. Jadi kita harus mandiri gitu ya, semangat gitu, mandiri. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, katakan saja usia yang sebenarnya. Allah iya mah ditanya tanggal lahir, ada saja pokoknya gitu. Ya, jadi rahasia gitu ya, rahasia katanya. Disebut tanggal sareng bulan hari tahun ente. Nah, ini gitu ya. Nah ini pasti ibu-ibu yang sepuh ini dulu kan pernah dilamar dan kemungkinan pernah menjawab dengan air mata. Kalau yang kedua menjawab dengan WA. Dilamar ya. Itu perempuan Arab kalau dilamar di khitbah itu menjawabnya dengan tangisan. Mengapa? Karena kultur, nah ini bukan budaya Islam ya. Islam itu kan budayanya beragam. Tidak identik dengan Arab. Arab ada salah satu pembentuk dari budaya Muslim. Termasuk juga Indonesia. Ya makanya bolehlah mengklaim Islam Nusantara gitu. Dalam artian budayanya. Kan kalau yang namanya sholat 5 waktu itu di mana-mana sama. Tapi di situ ada unsur budaya. Kalau budaya di Indonesia, kaum ibu kalau sholat itu pakainya mau kena. Ya, tapi kalau di Arab kan tidak, di Pakistan juga tidak. Jadi pakai pakaian yang menutup aurat saja ya, abaya kadang gitu ya. Itu budaya mukena itu. Jadi kalau dicari di dalam hadis mukena ya malaya. Begitu ya. Nah, seperti sini saya pakai batik. Ini kesepakatan saja, ini sekarang disebutnya itu satu pakaian nasional. Jadi kalau menghadiri satu acara, saya boleh memakai jas, itu disebut pakaian nasional saya, dan batik. Dan yang kedua ini dianggap pakaian sopan. Itu kan kesepakatan. Makanya tadi saya dari Solo itu ke kantor dulu di Unpad saya. Ganti baju. Karena jalan pakai kaos t-shirt gitu. Terus saya ke sini berbicara di depan bapak dan ibu-ibu pakai t-shirt ya. Kebetulan t-shirt yang dipakai judulnya Korea. Pasti ibu-ibu bapak-bapak akan banyak sekali berkomentar di dalam hati gitu ya. Kepada saya gitu. Padahal secara hukum ya tidak ada masalah. Nah, tapi kesepakatan etika gitu ya. Makanya budayanya pakai peci. Sini pakai peci budayanya. Boleh saja tidak pakai peci, tapi pasti tidak penerimaannya gitu ya. Nah, jadi kurang muruah gitu ya, situ. Kurang afdol seperti itu ya. Seperti kauleman kan, kauleman itu pakai pakaian batik gitu ya, di peci. Mandi dulu juga pasti. Ibu-ibu.
Makanya saya minimal tadi bertayamum ini. Saya bertayamum. Begitu ya, Bapak Ibu-ibu, bertayamum. Ada yang lupa sebetulnya kalau sebelum pergi pakai minyak wangi. Tadi rusuh karena udah kesiangan. Jadi nggak pakai minyak wangi juga. Nah, itu ada unsur budayanya. Unsur budaya. Jadi Arab itu salah satu. Salah satu. Kalau orang Arab kan pakai bajunya pakai baju kurung ya. Yang gamis juga di Arab. Karena mungkin cuaca. Jadi orang Arab karena cuacanya panas, laki-laki pakai baju kurung kayak gamis gitu, mungkin ada ruang-ruang udara kayak AC alam gitu ya. Ya kalau mereka pakai celana panjang kayak kita, kayaknya panas gitu, panasnya di kita. Iya, Mas. Gitu ya. Nah, kalau di barat yang 4 musim dingin tuh lain lagi. Mereka kalau musim dingin bisa 4 lapis gitu ya pakaiannya. Saya juga ketika sekolah di negara yang ber4 musim, itu kalau khutbah Jumat nggak ada pakai peci tiris. Jadi apa coba kalau saya jadi khotib Jumat itu pakai rakaat 4, pakai sweater yang tebal, jeans, pakai jeans, terus kupluk ini ya. Jadi khotib Jumat tuh berkupluk. Pamun di dia, wah gus, ibur salalembur, sanagara. Wah cina khotib etama okem gitu ya. Di situ. Nah, tapi ketika saya khutbah di musim dingin, pakaiannya sweater, pakai jeans, kupluk, gitu aja. Ya. Karena ini dingin, ya, dingin. Ini kalau udah sampai 0 derajat gitu kan, dingin. Nah, itu budaya Arab tuh perempuan itu dipingit. Budaya Arab gak boleh keluar. Gitu. Sehingga ketika dia itu dikhitbah, mungkin pertama kalinya dia itu bertemu dengan yang namanya laki. Jadi rewas, beri bunga gitu. Betul ya ibu-ibu ya? Itu ketika dilamar tuh rewas atau bunga? Bunga lamun ngalamarnya kayak saya gini kali gitu ya. Lamun rewas, geningan si eta gitu ya. Nah, itu eh, orang Arab itu ketika dilamar gitu, mereka kan merespons si gadis itu dengan mencucurkan air mata, menangis dia. Dan tangisan itu, tangisannya memang sudah kodratnya, itu akan menyimbolkan 2 hal. Orang saking sedih menangis. Saking gembiranya menangis pula. Kan begitu ya, ciremai. Aya nu seuri nepi bakatku nikmat, ciremai. Aya bakatku sedih, ciremai. Bahkan aya nu lada oge, ciremai. Jadi si perempuan Arab itu ketika jalan gitu dia akan keluar air mata. Nah, kultur Arab mereka beranggapan air mata lambang kegembiraan itu yang dingin. Jadi apabila si perempuan yang dilamar itu dia menangis dan ditotol gitu, bahasa Sundanya ditotol ya. Nah, tiis di socana teh artina teh gumbira berarti daekeun ditotol ya. Di orang mah juga nanti mau air tiis mau panas ya, ada tropis gitu ya. Nah ditotol gitu. Tapi kalau ditotol gitu air matanya hangat, artinya dia sedih. Berarti tidak menerima lamaran itu. Gitu ya. Jadi di Arab mah anu pika gembiraeun teh sarupaning anu tarariis. Karena mungkin mereka negara panas. Jadi mereka minumannya yang dingin. Masuk ke rumah juga harus dingin. Ya. Kalaupun makan nasi dingin. Mun di Indonesia sabalikna. Anu hararade teh kudu nu haneut. Imah nu alus, imah nu haneuteun. Imah nu butut nu tiiseun jiga kuburan.
Ieu mah imah teh tiisen di kuburan kan begitu. Datanglah ieu mah bumi teh alit tapi haneuteun. Hegar. Sanaos bumina panggung tapi bararesi panggeusina oge dareh deh someah lamun tamu teh segala diasongkeun kecuali duit. Tara aya nu ngasongkeun artosna nya. Nah, eta. Ada pasti harayangan itu. Diasongkeun haneuteun. Masjid oge haneuteun. Tuangan oge anu raos teh anu haneut bahkan nu panas. Ya. Ari baso mah ulah nu haneut, komo haneut kuku kedah nu panas. Matak di Arab mah teu aya tuangan baso. Keur mah panas dipanasan. Gitu ya. Nah, jadi dari budaya itu maka muncul tuh kan qurrata'yun, qurratun. Jadi lamun ditetep teh mata sejuk. Nah, gitu ya. Qurratun bardunnya. Kartus kan Bapak-bapak ya dari sini. Jadi siapapun yang bertemu dengan seseorang yang dapat mendinginkan pandangan, menentramkan, maka dia itulah qurrata'yun. Baik laki-laki ataupun perempuan. Jadi kaum muslimin itu sosoknya harus seperti itu. Siapapun yang bertemu dengan kaum muslimin dimanapun dalam keadaan apapun, sekeliling itu dia menjadi tentram karena keberadaan kita. Makanya Rasulullah SAW beliau kan pernah mengatakan ini dalam hadis yang elementer sekali ini, yang dasar ya, al muslimu man salimal muslimuna min lisani wa yadihi. Jadi seorang muslim itu adalah yang memberikan keselamatan, ketentraman kepada yang lain ya dari lisan ya dan tangannya itu. Jadi qurrata'yun itu adalah sebuah eksistensi keunggulan, sebuah keberadaan yang mengharuskan kita ini dimanapun berada menjadikan orang tenang, menjadikan orang tentram kita dan kualitasnya. Jadi keberadaan kita itu kudu jadi tiis ceulih herang mata. Ulah sabalikna. Aya si eta mah tuh. Sarua jeung mihapekeun hayam kaheulang cenah gitu ya. Mihapekeun hayam kaheulang. Jadi pikariweuheun. Gitu. Makanya seorang muslim gitu yang memiliki karakteristik qurrata'yun itu kalaupun dia meninggal dia menjadi tenang ya, menjadi beristirahat, tapi yang lain karena ditinggalkan oleh sosok ini dia menjadi banyak PR pekerjaan yang harus dia lakukan ya. Jadi dicengcerikan teh karena dia meninggalkan jejak yang membuat orang itu tenang, membuat masyarakat itu tentram. Itu qurrata'yun. Keunggulan basisnya. Tidak mungkin kalau kita tidak memiliki keunggulan akan mampu menampilkan karakteristik yang menjadikan semua masyarakat itu tenang dengan keberadaan kita. Qurrata'yun, mencintai. Jadi qurrata'yun itu pasti dicintai. Karena dia memiliki syarat-syarat untuk dicintai. Jadi qurrata'yun itu memiliki syarat untuk orang cinta kepadanya. Kalau cinta kepadanya, kelebihan menjadi sesuatu yang orang ingin beruswah kepadanya, kekurangan pun akan menjadi pemaaf bagi yang lain, namanya juga manusia kan begitu. Nah itu qurrata'yun itu. Makanya saya sering juga meminjam penjelasan ya dari bahasa lain gitu untuk memperkuat pemaknaan dari sini. Kalau tadi orang Sunda ya, kalau penjelasan dalam bahasa Sunda itu tadi teh ya matak nangtremkeun hate, niiskeun panenjo kan gitu ya. Tapi cek sepuh mah figur sosok anu jadi sengserang panon.
Sengserang panon, naon ya terjemahannya itu. Susah ya, sengserang panon itu ya. Nu matak niiskeun ceuli nangtremkeun panempo panenjo gitu ya. Sengserang panon. Kalau dalam bahasa Inggris itu satu kata, darling. Darling. Matak sok ditarjamahkeun ku urang. Jadi bebene. Bebene terang teu nu aranom. Kabogoh nyaon teh kabogoh terang nanti padahal ieu mah bebene. Bebene hate. Ah, kan gitu terus ya, bebene hate. Bebene kabo darling. Darling kan, tang sebutan kabogoh. Sabab lamun geus bogoh, eueuh nu butut. Saya sadayana kan. Tapi lamun geus cecep, eueuh nu alus. Kabeh butut, kaasup pamerekna oge. Lamun urang geus cecep ka hiji jalma, terus anu dipikat cecep ku urang teh maparin tuangeun sapertosna. Panampian teh kan kieu bener. Geus bener-bener ngahinana teh dikirana urang teu boga, da hareun jiga kitu kan gitu. Padahal mah maksudna teh hoyong katuang gitu ya. Tapi kalau mun urang geus benci ngahina ya, ngahina nyangkana urang teh kokoro gitu. Ya. Terus dipaparin namot artos, mungkin anu dipikat cecep ku urang teh nguping. Urang teh peryogi artos. Namut ka dieu dari pasihan. Inisiatif sumping ya kaleresan cenah aya rezeki beli peryogi mamangawe ango heula. Iraha we ngawangsulkeunana mah. Kulantaran urang geus benci. Bener ya ngahina di wae. Bener geus nyangkana urang teh jalma kokoro teu boga duit padahal mah nya. Ya, tapi kulantaran tos benci kan, eueuh nu alusna, tos benci mah. Makanya saur Rasulullah oge, lamun urang micinta ka hiji jalma ulah 100%. Sabab nu ngaranna ge jalmi hiji saat mah bakal katempo aya kakuranganana. Gitu. Jadi orang bakal kecewa kan. Jadi sisakanlah ruang-ruang kekurangan. Ya gitu deh, lamun mika cecep ka hiji mah ulah 100%. Bisa di hiji waktu aya pangabutuh. Kulantaran geus 100% orang cecep, aduh. Ya, orang teh butuh tapi da kumaha gitu ya. Jika nama kealaman sadayana nya. Terus kan? Nah, ayeuna upami mika cecep teh simpen we lah. 75%, 25% ulah. Bisa aya pangabutuh. Aya pangabutuh. Pangpang nama eta, mut artos pangpang nama ya. Pangpang nama mut artos. Darling itu. Ini mesti bika bohong pokok. Sanaos nu namana naon mikaresep mah subjektif. Tekenging objektif. Lamun urang objektif moal aya urang mikaresep ka hiji jalma. Da jalmi mah aya kakiranganana. Jadi hiji we lah hiji. Oh, si ieu teh memang ari cariosanana mah teu gitu matak pikanyarieun. Tapi lamun geus barang bere, aduh gitu. Nah, eta we tuh kana barengkeun lamun ngomong mah ulah didenge. Lamun ngomong ulah didenge, lamun mere tapi Ranasan setuju ya Bapak-bapak ya? Iya ulah ieu mah sebenarnya mah hayang gitu tapi ingetna teh eta we kana omonganana gitu matak peureus kan aya nu naon namina teh langsung saur bahe carek teh nya kan bahe carek tapi berehan jadi keun we da eta mah tos biasa kan jalmi mah benten-benten aya nu nyariosna teh lemah lembut tapi koret ari nu ieu mah mau nyarios teh yo ka dia we bosen dia tapi tah tuh tah gitu. Kinten-kinten ku bapak ibu bade nu di mana tah nu di ieu. Upami nuju Peryogi Artos. Eta we nu kitu nya. Keun bae keun we ieu malah ulah dianggap we ieu mah naon deh
jika kaleng kerupuk gitu ya. Dia adkeun da. Ieu teu naon, da kan jalmi benten. Rupi-rupi ya. Aya oge anu satahun sakali nyariosna teh. Jadi cicing, tapi kitu oge cicing terus dia tukang silami teh nyana. Ya mangga atuh cenah. Eta hade oge kan begitu kan. Hade oge. Tapi aya oge nu wah ka urang teh resep ieu mah patahan. Tapi sok manteu. Itu kan bisa jalmi-jalmi ya. Rupi-rupi da jalmi mah. Makanya subjektif aja mencintai mah. Sebagaimana juga pernah saya jelaskan, kita semua ini yang sudah senior-senior ini, ya, ayeuna mah kan orang mika cinta kanu jadi bojo teh lain bersifat emosional, berbasis karena birahi kan gitu ya, gitu. Tapi malah ayeuna mah geus karunya cenah judulna teh. Nu karunyanya kitu deui oge kan pamajikan kadu jadi salaki. Karunya kamari nuju di Solo ya semkuring. Ningali itu di hotel di situ. Si sarogena teh ditungtun ku istrina teh katawis nama enggal tina stroke gitu nya. Tungtun ku istrina teh. Dicalikeun gitu. Dipangyanakeun tuanganana. Kan bae mah gagah gitu. Ya. Mah gagah. Kan si ibu eta teh geus ningali ka carogena teh kan karunya teh nama. Geus silih pikanya teh kan. Silih pikanya gitu. Mungkin mentak ditahan teh baheula juga nama si ibu eta resep ka carogena teh mungkin resep kana irungna wungkul gitu. Jadi sanajan geus stroke ada irung mah tala milu stroke gitu ya. Anu milu stroke mah biasana iya paham ya. Ada gitu. Jadi baheulana resepna kana pangamungna hungkul, pangamungna mah dan teu miring gitu, model miringnya. Matak mikanya we da irungna anger. Stabil ya, stabil gitu. Stabil. Ayeuna lamun resep kana penghasilanna geus pangsiun mah turun. Turun itu mung 80%. Mung 80%. Simkuring ya, iya seorang jenderal ya, rencang simkuring jenderal. Ya, tias kepala staf. Waduh, Pak Atip. Begitu pensiun kaget saya. Kenapa kaget? Di rekening cuma masuk 5 juta. Gaji pokoknya. Cuma masuk 5 juta. Jadi tunjangan gitu sampai dulu mah 100 bisa sampai 100. 5 juta. Ini cukup untuk bayar listrik dan telepon katanya gitu ya. Cobi lamun urang mi cinta ka caroge teh ku penghasilanana meureun geus engeusan atuh begitu pensiun. Ya. Nah, makanya mahabbah cinta nu paripurna mah mung ka Allah Subhanahu wa taala wungkul. Allah mah teu aya kakiranganana. Teu aya kakiranganana. Jadi darling. Nah, paling teu qurrata ayun itu harus menampilkan titik-titik yang orang lain itu menyukai. Ulah kabeh nu aya dina diri urang teh butut kabeh. Teu aya peuperiheunana gitu ya. Teu aya peuperiheunana. Jadi qurrata ayun itu tidak mungkin sebagai manusia kita itu akan memiliki kesempurnaan sehingga orang itu merasa tentram dengan kita. Salah satu aja, satu. Jadi kalau di sini yang hadir itu katakanlah 200 orang dan semuanya itu adalah ingin menampilkan sosok yang qurrata ayun, yang orang lain itu bisa tentram, ya tenang dengan keberadaan kita, maka akan ada 200 kelebihan yang abadi di kita. Yang berbeda dan ketika dikumpulkan itu menjadi sebuah kelebihan pada diri umat, itulah yang kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas itu. Jadi masing-masing kita harus memperlihatkan kelebihan tuh. Jadi darling. Darling jadi kabogoh. Nunggus bogoh mah cek batur butut ge. Halus. Sabab beda panempo. Ari urang mah resep kana inung sukuna. Ari batur mah resepna teh kana ceulina gitu ya gitu.
pasti moal sami aisim kuring mah da akadinya. Maka saya tidak pernah meminta pendapat orang lain ketika saya memutuskan untuk menjadikan perempuan yang ada sampai sekarang saya itu sebagai istri saya. Enggak, saya gak minta pendapat. Kok mau enak pooling gitu berdasarkan survei. Enggak. Enggak, saya enggak meminta pendapat siapapun. Di pendapat saya sendiri. Ya, awet tapi gak enak. Dan itu yang saya pelihara. Rahasia pokoknya mah. Ya. Itu yang saya pelihara jadi hiji-hiji. Tapi lamun kabeh kudu alus sabaraha biayana. Cenah resep kana buukna keur hideung. Begitu huisan? Begitu huisan mah da tuh kadang-kadang sieun oge. Panjang ya rambutnya gitu dulu ibu-ibu kan masih muda. Wah. Iya mah. Terus gus huisan gitu. Ih, sieun. Kan gitu kan? Ya. Nah, makanya saya tidak menyukai rambutnya. Karena rambut itu berubah. Berubah kan sebenarnya rambut itu berubah. Jadi saya menyukai yang perubahannya relatif sedikit. Rahasia aja. Soalnya bisa ditaruh urutan. Nah itu yang saya pelihara. Dia awet tuh. Udah mau usia 30 tahun saya menikah. Usia 30 tahun. Gak pernah ada parasea gitu, piring enggak ada. Apalagi saya kalau marah itu saya nggak bicara. Kalau saya marah itu diam, saya diam. Jadi nggak lama diam dan semuanya ngerti. Saya kalau mau orang ngamak terus ngadeg, eta teh sok bari lempang. Lamun geus lempangan teh segera dirawel, aing segera dialungkeun. Leres itu. Nah, makanya kan pidawuh Rasul lamun keur ngamek keur nangtung diuk. Ulah bari ujang aja gitu. Diuk. Lamun geus diuk masih kene ngamek nyangkere. Nah, nyangkere itu apa ya? Tidur gitu ya, sarekeun. Tapi teu daek sare we da ngamek kene wae. Wudu kan Zai. Karena kan yang mendorong kita untuk marah itu kan setan. Setan itu diciptakan dari api dan api itu kalahnya oleh air. Gitu ya. Aduh. Makanya saya kalau marah gak ngomong. Karena kalau marah tuh bicara itu di rumah tuh begitu. Ya diem. Ya udah dia diem. Pokoknya 30 tahun. Dan itu rasanya satu aja. Kepungkur. Ya dan ayo senior sempuring kutung Ustaz Atip cenah iraha bade nurutan abdi kan atos segala rupi nama sakola tos beres naon nurutan naon mun eta bade namis ya moal cenah moal naha kepungkur ge eta cenah ustad di boykot teu lami paling ge 3 sasi cenah gitu. Moal sebenarnya. Surpun bojo teh mangga cenah bade ieu mah, bade nami mah. Ngan ulah uih di kabumi cenah gitu. Jadi saya itu ya ini memberi contoh satu aja karena banyak kekurangannya. Seiring usia itu kekurangannya kan ada then and now gitu ya. Then and now dulu tuh wah baheula mah apa dulu ya. Sekarang begini gitu. Akhirnya kita tuh darling tetap dipelihara karena ada satu yang tetap pada diri kita itu ada. Qurratu ayun, darling, visually pleasing, visual. Jadi mau ditinggal itu pleasing, tentram. Gitu, visually pleasing. Captivating, to captivate, mencuri. Jadi mencuri pandangan kita. Ya, tertarik kita. Bukan captivate mencuri barang. Kalau mencuri barang itu katanya steal ya, stolen gitu mencuri. Tapi ini captivate, tertarik. Jadi kabengbat nah gitu, kabengbat ya. Kalau kalian pengen juga ibu-ibu menuju jalan-jalan window shopping gitu ya, ninggalian etalase. Terusnya bolak-balik. Jadi hayang meuli duit eueuh. Bolak-balik gitu terus gitu.
Sabegus kabengbat. Ya. Nalika tos mulih ka bumi masing-masing oge masih guling gasahan. Kaimpikeun we tas anu tadi teh kan. Tas anu tadi. Nah, itu captivating gitu, to captivate tos kayak gitu ya. Jadi umat Islam itu harus captivating, kabengbat, nu lain teh kabengbat ku urang. Makanya salah satu alasan kenapa pada waktu Rasulullah mau berhaji ke Mekah pertama kali dan hanya diizinkan 3 hari, tidak lebih daripada itu. Salah satu alasannya karena kafirin Quraisy takut masyarakat Mekah itu terpikat oleh Rasul dan para sahabatnya. Itu dakwah. Jadi lamun geus kabengbat, aduh. Kadang-kadang sholat ge jadi ebat gitu. Ebat teh apa ya? Jadi kayak batal gitu nya. Ebat bahasa Sunda nama. Gara-gara dia kan gara-gara eta anu dagang seblak dia kan gitu. Jadi ebat sholat. Sebab teh langsung ebat batukan sholat kan dia gitu ya. Nah itu ebat tuh gitu ya dulu ada sepuh gitu. Ebat sholat. Biasanya mau sepuh mah mun istri mah budak cerik kan. Jadi gitu kemudian diteraskeun di situ khusus jadi ebat teh kan dia judulnya gitu. Orang Sunda. Captivating. Kurotayun. Yang kedua, Bapak-bapak, Ibu-ibu, itu digunakan kalimat itu oleh Allah Subhanahu wa taala terkait dengan Nabi Musa. Kan Firaun waktu itu membuat kebijakan ya, untuk mempertahankan kekuasaan. Antara lain, siapa yang melahirkan bayi laki-laki harus dibunuh. Gitu. Nah, Firaun itu kan dari Bani Israel. Ibunya Nabi Musa melahirkan laki-laki. Waduh, bingung beliau. Dilaporkan pasti dibunuh. Tidak dilaporkan gelisah justru. Dihantui oleh ketakutan, tidak bisa tidur nyenyak. Begitu ya. Akhirnya bingung tuh, puncak kebingungan yang luar biasa. Jadi jika naon ya masalah nu eueuh tungtungna gitu. Ya, bingung. Bahasanya nama dilematis. Kitu kumaha kieu kumaha. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala kemudian memberikan ilham ya. Jadi pernah saya katakan Allah itu akan turun ya di puncak kesusahan kita dan kita tawakal betul-betul kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi inspirasi itu akan lahir dalam bentuk ilham itu apabila kita berada di puncak kesulitan yang luar biasa dan kita sudah buntu secara akal manusia. Maka serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nah, maka kemudian Allah mengatakan wa auha ila ummi Musa dan kami memberikan ilham kepada ibunya Nabi Musa gitu. Bukan berarti ibunya Nabi Musa itu jadi nabi karena gitu kan. Kata-kata wahyu di situ maknanya adalah ilham. Ya, sebagaimana Allah mengatakan wa auha ila nahl dan kami memberikan insting gitu kepada nyiruan lebah kan bukan wahyu masa ada nyiruan wahyu nabi gitu ya. Inspirasinya itu udah, itu masukkan ke peti itu, bayimu itu, masukkan ke peti, kemudian lemparkan ke sungai ya. Ibunya Nabi Musa antara mengerti dan tidak mengerti. Kenapa mau menyelamatkan harus dilemparkan? Tapi beliau sudah sepenuhnya ya percaya kalau Allah Subhanahu wa taala punya skenario, maka akan diikuti. Eta juga nama doa orang nu sedih ijabah teh ongkoh ngadoa tapi kita sudah menentukan hayang nu kieu. Itulah yang menjadikan kadang-kala kita berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala doa kita tidak diijabah. Padahal Allah memiliki pertimbangan yang sangat bermaslahat untuk kita. Kan kita doanya begini ya Allah. Kalau kata laki-laki. Kami mohon kepada Engkau diberikan mobil terbaru yang harganya 500 juta. Merek nama iya begitu ya. Mohon tuh. Terus doa sabarkina itu Allah tengah ijabah wae itu. Tapi kok Allah teh waduh lamun di tedunan pamentana ieu bakal sombong. Gitu kan. Oh, mobil 500 juta nih 1,5 miliar. Bakal sombong. Di lapan ngal usik gitu kan dia. Ya. Ngal usik dia ngapain gitu. Wah, gawat ya bakal sombong dia.
Nah, padahal salah satu fungsi dari kendaraan itu, mobil gitu adalah untuk alat transportasi kan. Untuk transportasi. Kalau tengges we lah saayeunaan mah kerja mah ieu mah moal waka dibere mobil 500 juta. Tapi tuurna rek dikuatkeun we jadi lempang ka mana wae oge jag-jag. Gitu kan? Jadi nu lain mau kena angkos mending mah lempang teh turun teh kuat. Tapi kan dia itu merasa tidak diijabah karena dia sudah menentukan ya kepada Allah Subhanahu wa taala, pada serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala mana yang terbaik untuk itu. Mungkin lamun mentanan teu 500 mah ku Allah teh ulah wakan 500 juta di dinya mah bisi gede hulu, bisi melak cangkeng dina takta. Ta ieu we ye nu second heula ya. Cukuplah anu 150 juta heula gitu. Kan kebenaran manehan teh gaduh artos sakitu gitu ya. Kan mah tahu tuh. Tapi karena kita sudah menentukan itu ngarasana teh teu diijabah kan. Nah, itu. Jadi ongkoh minta tapi mendikte kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha tahu. Kadang-kadang kita tidak sadar. Kan lamun ditanya mending boga mobil mending sehat. Mending sehat, boga mobil mah potensial tabrakan, potensial aya nu maok. Rusak jeung ari gaduh mobil mah kan ibarat ngingu garong istilahna oge. Jabah kedah dipiara terus gitu begitu dijual murah. Teu aya nu ngical mobil mesa 500 juta engke geus 5 tahun payu sakitu deui moal aya. Moal. Turun terus gitu kan. Turun. Jadi Allah Subhanahu wa taala matrang geus we, ieu mah dibere sehat we. Mending kena sehat atuh urang. Ari sehat mah bisa lempang milu kana boga mobil. Nah gitu. Tapi bapak-bapak ibu bakal kieu aceuna Ustad abdi mah hoyong sehat bari gaduh mobil. Ah. Eta contona jalmi nu sarakah. Eta mah jig asli nu sarakah nu kitu. Lamun kitu hirup moal bisa menikmati naon wae ge nu aya di sabudeureun urang. Dan nu ngaranna hirup mah nikmat teh urang mibanda ieu henteu moal aya doanana. Kan ke idealna mah yang boga jodoh teh geulis, soleh, pinter, beunghar. Naon deui nya? Bagur taat ka segala rupa. Ah, nepikeun ka kiamat moal manggihan moal. Moal manggihan. Pan eta mah infial, kudu diciptakeun ku urang. Ari ceuk calon bojo teh, emangna di dinya lalaki soleh gitu? Kan begitu. Kan dibalikeun gitu ya. Kan dibalikeun gitu. Tak pun bojo ge kieu cenah. Karita ngadoa teh hiji cenah hoyong saroge nu soleh datang simkuring. Ari ceuk bojo Allah teh jigana salah kirim cenah gitu. Jadi ngadoanya terlalu umum gitu ya, terlalu umum. Ya, simkuring teh ya Allah mah tahu. Jadi memang kirim iya simkuring suami organik gitu. Kan organik mah salitnya tidak diproduksi massal. Tidak diproduksi massal. Malah dikirimkan ini suami organik gitu ya. Nah mungkin ibu-ibu juga begitu. Aduh, ini istri organik. Ya bapak-bapak harus dipelihara. Jadi nu kieu mah salam dunya teh kuriji. Kuriji-hijina neangan ka mana setiap benua ge moal aya nu jiga pamajikan urang. Dan saya ibu-ibu ya. Itu. Jadi ulah hayang alus bari teu ngaca kana diri sorangan dibalikeun emangna di dinya lalaki soleh. Gawat terus gitu ya. Bisa jomblo seumur-umur. Ya, dia kan iya Nabi Musa. Ibunda Nabi Musa teu apal kumaha skenario-nya. Eta ku Allah teh malah dieret gitu, dieret ya situ nanti. Malah ke tempatnya Firaun. Justru ieu teh hoyong salamet di Firaun gitu, tapi malah dieretna teh ka dinya. Eta skenario Allah mah. Jika mungkin orang ngadoa henteu langsung ka dinya tapi dipaparin ieu heula. Firaun buka Firaun. Wah, bayi lalaki bunuh sebenarnya. Bunuh sesuai dengan kebijakan negara.
Ngali istrina. Wih, begitu ningali teh langsung captivating. Kataji, ya, kabeng bat rasa gitu ya, gitu. Kabeng bat rasa, kabetot panempo. Semuanya saya bahasa Sunda satu nama. Tapi di dia pilih ayah nu teu nyartos bahasa Sunda. Nah, ari barudak ayeuna mah teu bisaeun. Nyartos bahasa Sunda teh. Ya, lalamas dusun, kamalayon. Terusna sami urang oge kamalayon. Dupi tuang rama nyonong cenah. Nyonong mah sanes bahasa Sunda lemes eta mah. Lemes dusun kasonong nyonong. Aya gitu. Aya pertos pribados itu kan lemes dusun kan. Da pribadi mah sanes bahasa Sunda kan. Jadi pribados. Teras naon deui agami. Kedah nyepeng agami cenah gitu ya. Agama eta mah sanes bahasa Sunda oge. Olahragi. Kan ragi mah paragi ngadamal peuyeum. Ya, kedah rajin olahragi, nyepeng kana agami. Kan itu. Peuyeum olahragi. Gitu loh lemes dusun. Komo ini campur ka Malayoan barudak teh ya anu ieu. Kana bahasa Sunda. Jangan digituin, diginiin aja cenah. Dibangunin kan gitu. Mata muncul teh anu itu naroskeun ari tuang rama ya. Tos kulem barudug cenah. Ini barudug. Ari dugna leres tapi dicampur sareng bahasa Indonesia jantan kamalayon ke kamalayu-malayuan. Gitu. Barudug. Ya. Ira sumping. Ya kan karehol. Nah, eta mah ge terus dua tapi nyambungkeunana lepat gitu ya. Jadi kara kahol jadi karehol. Sunda tah ya. Karekhol nah Sunda. Kataji tuh. Ibunya Nabi Musa, istrinya Firaun langsung kataji. Langsung kedal ucap spontan bahasa namanya. Spontan. Kedal ucap qurrata ainil li carogen Firaun teh Kang, aduh pepeujeeh ulah bayi nu ieu mah qurrata ainil li. Deung deuleueun. Nah, eta di bahasa Sundanya deung deuleueun. Geus kataji itu kan, deung deuleueun. Qurrata ainil li walak. Jeung akang ge pasti kataji mah ieu. Latak tuluhu. Pepeujeeh khusus nu ieu mah ulah dibunuh. Asa ayyan fa'ana. Mudah-mudahan mere manfaat ke urang. Ke keluarga orang sur istrinya Firaun. Aunat takhidahu walada. Orang dijadikan anak angkat we. Gitu. Aunat takhidahu walada. Wahum la yash'urun. Surah Allah Subhanahu wa taala dan mereka tidak sadar. Nabi Musa itu yang kemudian melawan Firaun kan? Wahum la yash'urun. Di sini ingin dikatakan adalah bagaimana Allah Subhanahu wa taala itu ingin menjelaskan gitulah sosok Qurrata Ayun itu. Jangankan kawan tong boro dulur batur wae oge mikaresep. Lamun dulur sorangan mikaresep ka urang nya kitu kakuduanana. Tapi lamun geus batur sok komo musuh geus resep ka urang hartina urang eta geus punjul. Sabab nu ngaranna musuh mah moal aya hal anu positif nu aya dina diri urang. Nu ngaranna musuh. Curiga wae gitu. Ayeuna nu jadi musuh teh geus kataji, artina urang geus unggul. Berarti Qurrata Ayun teh pribadi-pribadi nu unggul. Tong boro dulur batur wae oge geus kataji ku urang. Ibarat tundukna Firaun ka bayi Nabi Musa. Naon pangna kitu? Sabab Allah Subhanahu wa taala anjeunna nguningakeun wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Sabab Allah teh pantos maparin kana diri Nabi Musa, bayi Nabi Musa teh sumber-sumber mahabbah
sahawai anu ningali kan eta kalebet Firaun langsung kataji wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Jeung Nabi Musa mah tumbuhnya itu langsung disupervisi ku Allah Subhanahu wa taala. Des salah sawios syarat utama kalau kita ingin menjadi pribadi-pribadi yang memiliki karakteristik kurtayun, maka kita harus beramal, berucap, beraktivitas yang dapat melahirkan mahabbah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ucapan orang kedah anu dipikaresep ku Allah Subhanahu wa taala, perbuatan kita yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, perbuatan kita yang menjadi manfaat kerbalarea, itu akan menjadi syarat-syarat yang akan menjadikan kita, masyarakat kita, umat Islam memiliki karakteristik qurratayun, sehingga jangankan kawan, lawan pun menjadi suka. Tong boro dulur darah batur wae oge geus resep ka urang. Itulah qurratayun. Itulah yang kita panjatkan di dalam doa Ibadur Rahman ya. Mudah-mudahan kita semua memiliki karakteristik seperti itu. Tadi resepnya saya berikan satu yang umum ya, bagaimana agar perbuatan kita, amal kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, memberikan manfaat kepada semua sehingga kita menjadi umat dan pribadi-pribadi yang unggul. Keunggulan itulah deket di pikaresep, jauh di teangan. Ya, lamun anu tos unggul mah ibarat aya nu resep kana mie kocok tah urang pada larang jauh ti dieu tuh kami kocok itu teh. Tapi da unggul deket di pikaresep jauh di teangan. Letah teh mending geus uruy we gitu. Turun tina angkot teh ngagajleng langsung pesen oge ibu di dieu 2 mangkok cenah. Ngarah henteu gantung teureun. 2 mangkok teh ya. 2 mangkok na baso. Teh eta lamun geus unggul, deket di pikaresep, jauh di teangan. Tapi lamun anu butut, deket di pikacecep, jauh komo. Ya anu butut mah deket juga diantep, jika dukun. Dukun mah teu aya nu deket mah nya. Jadi orang umat Islam teh kudu kitu. Deket di pikaresep, jauh di teangan. Oh, kemana-mana wae oge. Kenapa? Karena unggul. Unggul juga ada yo mamanya dokter gitu spesialis sama gitu ya man ya nah ada seranjan tebih gak dokter iya we cocok gitu ya terus gitu unggul keunggulan itulah makanya Rasulullah SAW sekarang menjadi sosok manusia yang paling banyak namanya disebut setiap hari dan dia adalah manusia yang paling unggul sampai sekarang. Mudah-mudahan kita umatnya pun seperti itu. Ya. Itulah bapak-bapak yang bisa saya sampaikan. Ya, mohon maaf yang sebesarnya karena tadi kesiangan. Dan sekarang saya harus ke Lembang juga ya terakhir sebelum nanti istirahat pada duhur. Gitu. Karena besok jam 4 juga harus ke Jakarta ya untuk dengan DPR. Tapi ngomongnya bukan qurratayun. Itu mah saya dimintai pendapat mengenai perjanjian Indonesia-Singapura mengenai pertahanan dan keamanan. Itu mah konsumsi di dia ya. Rahasia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kajian dari awal sampai akhir berjalan dengan lancar. Semoga apa yang disampaikan Pak Ustadz bermanfaat, khususnya untuk Ustadz bagi kita semua. Ditutup saja dengan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.